dina dinten ayeuna simkuring kalarasa hiji aya di Panjalu makna sareng hiji kesepuhan Panjalu di bidang pengenang kenang penca penginten pemilih Bandung kendangarsnya ya kendangars keras kalarasan ayeuna sebagai praktisi di dieu anu kesepuhan di Padepokan Guntur Lodaya sareng abah saha abah ngelan abah gendang abah elan punya rebat abah gendang ya, ya abah gendangnya dari tahun 45 abah mah ya. Hari abah yuswa sabaraha 85 kelahiran 37 modal Senin lungal abah mah tuh bukan itu bukan hari nikah atau seberapa kali salapan apa lah kita ingin anak 14 ya dinsu salapan kiraha abah kenang kan di tahun 45 ya ngecus biasa di tahun 45 da abah mah sekolah di ASPI di Karawitan oh abah teh alumni ISBI amun ayeuna mah ISBI ayeuna mah rik ieu teh saha ieu teh senior urang ieu teh guru ya guru urang ieu teh guru eta guru abah mah jam tahun 45 teh geus ngasetkeun nya keur cicing di Koronel JJ Jarkasi di Bandung teh nya kangenangan teh geus di Nawayan di Giri Harja di Bapak Sunaria Ramanase Bapak Pusaka nya lamun di Karawang di Si Ijem mohon nya dina Banyet Banyet ya leres Jaipongan di Soreang di Jugala nya di Kopo da abah mah babaturan sakola teh nya ti asti Dali Nang Tariana Sep Kusnadi si bungsu babaturan abah kabeh. Araya keneh mah. Araya. Aya nu maot teh saurang. Si bungsu. Suana Group. Oh, Suana Group nya. Abah mah ngamuridkeun geus loba ngendang. Tah tapak sepuh di Raja Pola. Benang abah 8 bulan. Tapak sepuh di Raja Pola. Oh, nya. Ini sok menang wae juara. Heeh. 8 bulan abah di takter di. Alhamdulillah. Da joki kuda eta mah si Asep. Nya, teteh. Nya, nya. Nya eta kakak tingkat abdi oge eta teh di ISBI teh kitu bah. Tah, bararisa eta mah panana si Ujang, si Dede naon teh. Eta teh bararisa ngarompetna. Tah, bah, janten kieu bah, abdi hayang ngobrol nya. Iya. Panginten seueur lah istilahna mah. Ternyata lain di Bandung wae urang eksistensi naon kenang penca atawa tapi penca silat lah. Anu lebih lamun tema di wilayah Panjalu khususnya Kabupaten Ciamis nya, Mbah. Kumaha perkembanganna? Perkembangan teh kieu aya nu majeng teh. Seueur nya penca teh nu ngalalatih teh daerah Ciamis teh. Sana aya nu pasang diri berarti lamun tama teu aya kegiatan anak pangitanya jantan segara dua SK baru Untuk di untuk di ikat nabeh jadi untuk kaos di Tasik gitu. Di Tasik mah pan gentos SK barunya diikat ku Ipsi atanya ku tipase ku Kodir. Janten yuri atas gitu. Nah, kakaran me pasang diri gitu. Ayeuna teu gaduh SK baru mah teu tiasa pasang diri di Tasik gitu. Ari abdi mah kieu janten yuri atas teh akodir dipase ai akodir teh anak buah pimpinan abah ada ngalatih abah mah lain Guntur Lodaya Guntur Salaksa di gigireun rumah sakit kitu menurut abah anu berkembang istilah nama paguron pencaksilat anu aya di wilayah Panjalu paguron naon anda iwati ieu hungkul Guntur Lodaya nu majengna seueur anak buah anak buahna teh alhamdulillah pang seueur seueurna itu nya nya anu namanya cabang-cabangna seueur cabang-cabangna seueur mohon mohon lah apa meureun ketinggalan ieu ngobrol we ke barang tolong tinggal ngopi
Wah, kan ngejemput kan. Ya, ini ngejemput lah sarang cecep. Jantan nya anu ieu mah naon anu berkembang mah Iwati Padepokan Guntur Lodaya. Eta menurut Abah ya, kanggo generasi penerus urang sebagai budak ngora. Nah, pesan-pesanna kanggo istilahna mah generasi penerus anu ngembangkeun pencaksilat. Bade di mana wae kan kitu bahnya ieu mah khususna kanggo pemirtu istilahna mah kumaha lamun téh mah pepejehna. Ai kadahna teh kieu nya. Sangkan maju. Ari Abah mah kieu nya hiji kokolot bidinya nya Haji Ceng. Da Abah mah cukup pungkur kitu ayeuna mah seueur nu anyar. Eta nomor kaduana mah nu ngalatihna mah Pan Jajang nya, Asep tah kudu ka dinya narosna teh. Ai Abah mah sadayana yaga. Dititah ku Gajah Putih. Iya, kitu nya. Dititah ku grup mana wae ge kiah wae Abah mah ya, tukang buburu jadi liar model sinen gitu liar lamun asup susunan mah ibaratna kawas di ngenangan di Pasunaria di Giri Harjanya eta mah gering disuntik dibiayaan gaji dibere nabeuh teu nabeuh ge da eta mah atos lebet susunan gitu jadi teu meunang ka batur tapi Abah kumaha ieu teh sangkan urang teh pencaksilat terus eksis kitunya misalkan di wilayah Panjalu ku teu aya nasok sanajan teu aya Pasanggiri urang sangkan eksis gitu lamun téh mah pencaksilat eta teh kumaha carana carana mah kedah seueur dukunganna tah pangurus ti pangurus pangurusnya upami hiji seni teu aya dukungan ya. Repot ayeuna teh ketanagaan ku sorangan mah rugi laras pisan hantem we urang teh boborotnya. Hantem we boborotna. Da bener. Siapa ukayana sapulanya sapula. Sok ayeuna Pak Haji teh. Pan biaya jajang jeung Asep teh ku Pak Haji. Sok lamun eueuh Pak Haji mah teh kumaha? Laras. Ngan danana kana kitu. Iya. Jeung resep. Resep anjeunna. Jadi resepna teh seni tanpa agama, agamana tanpa seni. Iya, betul betul. Agama itu tanpa seni mah nyari mah bener. Laras. Seni itu tanpa agama ngewa gitu. Nah, Bang. Selama datangnya nih, Bang. Nah, Abang antos ka mana wae? Selama di tahun 45, apa 45 nya ka mana wae? Anu tebih, anu paling berkesan mangindan kita. Ciwidey. Ya. Ciwidey Kuningan. Nya Lur Agung Linggarjati Awi Gebang. Tuh. Daerah Kuningan. Iya, Kuningan unggul eta mah. Iya, Kuningan. Iya. Waduk Dharma. Oh, penca eta teh. Iya, penca. Ngalatihkeun Abah. Ngan Abah mah nya paling mah seueur panel. Gitu. Lantaran gaduh SK. Gaduh SK ayeuna digentos SK baru teh. Surat inti izin pelatih. Gitu. Izin aya surat izin. Inti ngaran asa kaba-kaba teh. Iya, henteu janji teh. Ari paling tebih ka mana Abah nambeuh? Paling tebihna mah Kuningan jeung Ciwidey. Ciwidey. Ciwidey mana itu? Ciwidey nya Bandung. Tebih deui di Soreang atuhnya. Tebih deui eta mah. Soreang Pasir Jambu. Iya, Pasir Jambu. Wah, terang geuningannya aduh. Sinemra. Konsentrasi Cinemra apa? Kana teh. Tah, lamun eta teh Cinemra. Gunung Padang. Di dinya Gunung Padang, Gunung Padang. Desa Rawabogo. Tah, Rawabogo. Bukan Abang di diri aja. Rawabogo ka Asep Cita. Tukang ieu ge tukang trompet Suhenar Group. Suhenar Dayat eta teh ngaranna teh. Teh. Nya. Suner Suhenar. Pernah kumaha eta ka almarhum Bapak Suhenar teh? Suhenar. Sarombongan jeung Abah keur ngadegkeun silat di dinya. Tuh. Eta dulur-dulur pasukan alat pangparatan jalan kereta api. Elan nya di dinya aya. Sok. Jalan kereta api nu tidak ye kolot, tungtungna teh nya buntuna teh di Ciwidey di Desa Rawabogo. Ciseupan. Ciseupan deket kalereun pasar. Abah eta lain tadi menariknya di nu awal tadi abi narosna Abah gaduh pangajikan sarapan. Ladang naon Abah? Lain ladang nabeus ieu aya Abah mah. Lain ku loba duit tadi. Kunaon atuh? Ku bahasa Abah. Tiap Abah di anu lamun hayang ka hiji awewe urang nanya bener-bener jeung sopan santun. Tapi awewe
nampik menampik teman nyebut amit-amit bari nyiduh tak abah mah aya benang tapakna di karuk eubeuh tapakna calana nanu keur dipoe kantorna di cana apa eubeuh nu kitu kacantikanana boh bajuna boh naon elmu ya elmu nama elmu ambil lain abah nu hayang kudu awewe nu hayang ka urang. Kak abah mah beda sama di sana yang oke. Lain abah ngebiayaan, awewe ngebiayaan. Wah beres. Abah mah itu. Ay zaman ayeuna mah baru udah kayeuna rasa maneh bogoh, bolo-boloan pan. Abah mah lain. Teu gawe ka kangaran ieu. Pagawean ukurna seni. Duit teu boga, beberah jang ngawin. Hayang mah ka dieu biayaan sok. Dipekah mas kawin itu ya. Abah mah teh awewe. Allah. Heuh, genah gede. Bener abah mah. Tanyakeun lah boka grup gajah boka eta guntur-guntungnya modal asa. Abah mah dibiayaan ayeuna. Sapoe 50 dibere duit ku awewe. Rokok 2 bungkus. Beres. Oh, beres. Teu nyaho beas, teu nyaho naon-naon abah mah. Nyaho tuang tumpak paling jeung. Jeung. Iya. Cue tahun nyoho susu bari tare teh yo kuy di kala kesenian nya di tahun 45 pangitanya suka dukana naon teh bah di nu bidang kesenian suka dukana boh di nu penca jaipong wayang suka dukana abah suka dukana sukana sukana heula ai sukana mah dibayar duit. Bu bayar eta mah tuh. Dina dina dukana mah teu dibayar. Hulang mah kitu. Sanyar awewe nya pangadatna aya 3 rupa. Aya nu hese dibawa usaha, aya nu meunang usaha leutik manyun di dieu atetan ieu. Menghamat eta apa, Bang? Ya. Eta adatna awewe. Ari bebebaanana mah sarua kabeh ge. Da eueuh nu kana tonggong kabeh ieu. Tihana. Nya. So, ngan pangadatan awewe mah beda na teh di pangadatan. Dina adat. Mah dina adat kontak. Tah kitu jangan salah kana Abah. Siap Abah hatur nuhun pisan nya Abah nya. Informasina tos ngobrol istilahna mah. Jeung budak ngora jeung penerus. Ngan urang silih doakeun Abah biang ngirah-ngirahna mah nya. Allah Subhanahu wa taala teh eta teh urang teh paeh teh aya 3 rupa. Hiji paeh patokan, 2 paeh dipaksa, paeh kapaksa. 3. Aya dipaksa mah tekad ucap lampah urang teu bener dibunuh batur. Nah, dipaksa nya. Ikan puguh patokan geus dipaksa. Nya ditarok sirah ku kampak paeh tuh dipaksa. Aya kapaksa. Kabingung jeung kasusah aral jadina ngagalengkeun maneh ngaracun maneh bener sok Bandungan kudinya maka 3 rupa cek Abah patokan mah eta mah patokan mah Allah kitu maka ayeuna mah lamun rek jalan kieu ulah nyebut kumaha engke kudu kieu engke bakal kumaha nya ayeuna baningkeun ku Ujang sok Bandungan yeuh nyoho pacul akhirna teh bakal ka pancong nya nyoho peso bakal kakeureut. Tuh nya. Nyoho bedog bakal kakadek. Nah aya wae. Abah ge sok nguseup ka balong, sok kakayit yang. Kakayit ku kenceh mah. Nah aya wae. Resikona. Tukang nebak orai bakal kapacok. Sok masih geura kumaha. Aya wae. Jadi lamun ngajalankeun kieu, engke bakal kumaha ya akhirna. Balong ge pemasukan hayoh dicayian mah eueuh, pengeluaran mah pan banjir. Tah kitu jadi pengeluaran di pemasukan sarua. Nah urang ge ngimang-ngimang dina jiwa urang ulah rasa maneh bedas, rasa maneh gede tanaga, rasa maneh gede kawani nya. Dan nafsu eta mah kahoyong bah nya. Jadi urang mah kudu bisa mawana lamun hayang awet. Amin. Abah ge da kana tarekat jeung kana tasawuf keur waktu masangkeun di Bahanom di Suralaya. Iya, Abah. Jadi kudu kieu Abah jalanna ke jalanna. Matak daerah Banten diacak Abah. Diacak. Saketi parigi Sidamar Cidaun Bugis Baduy 40 suhunan Ciburial Cibelut Pamulang diacak Abah. Kerja
ke zaman Galung Gumbitu aya 42 suhunan. 82. Aduh udah gila. Cecel teu boncel. Da bisa mah wana apa kitu. Lamun kanu ngarora ayeuna. Heug. Daek dipapatahan ku Abah. Dijalankeun we atuh mereng kana